Urang mah dongeng hiji deui mah. Dongeng kuya tiluan kok. Kuya teh nu gede dua nu leutik hiji. Urang iuran cenah euy hayang ka restoran, ka restoran. Kulantaran duitna teu cukup, geus we meuli minuman. Tah. Kuya teh. Nya ngariung we tiluan. Barang rek nginum pisan tiluan teh nya. Breg teh hujan gede, aduh. Engke balik kumaha euy kahujanan. Cek nu hiji moal payung atuh. Embung oh jauh. Maneh atuh? Nuduh ka nu leutik. Maneh nu pangleutikna ka itu balik mah heula moal payung dagoan ku urang di dieu. Embung ah sieun urang nyokot payung ke ieu minuman urang diinum. Moal. Janji. Bener, bener ya lamun diinum urang mah kajian teu terus nyokot payung. Nya sok. Leos ini tidak dagoan. 10 menit, 20 menit, sajam, 2 jam nepi ka 3 poe. Can datang keneh. Ah, weuh wae cek nu dua teh. Geus nginum yah, nginum rek regot pisan, ai lol teh ti kolong kursi. Sok, diinum moal tulus nyokot payung. Can ini sia teh. Saya 3 poe teh nempo. Ngawaskeun. Tah, aduh. Asa dongeng. Siga dongeng anu kamari geus dicaritakeun urang sok seuri wae teh. Heuh, kereta api jeung tukang kupat. Kereta api keur melenceng tukang kupat dagang sisi rel beak meureun. Dikumah ai lap-lap beureum. Beres rumah piring dikebut-kebut katingali meureun ku masinis. Alah tanah bahaya direm sakalikeun. Bret, nolol tina janela. Aya naon mang? Teh nanaon kantun sambalna wungkul. Ai sia. Nu nanya ka kaler sia kaki dua. Teu puguh-puguh. Tah. Urang mah yang merampok. Aya rampok mun nya euy. Katembak tah. Katembak teh palebah deket beuteungna pisan. Oh, datang ka dokter. Wah, doh punten abdi pangoperasikeun lah cenah ieu pelor dilebet tuh operasi ku dokter. Geus, geus beres, dijahit deui geus. Atos dok, tos beres, beres. Nyaan tos beres pisan. Atos hurih moal mayar aing mah cenah. Eta cek dokterna paduli teuing da gunting negeri jero beuteung keneh. Reuwas kapaksa nyemak ka dokter. Kajeun sia ada gunting negeri jero beuteung keneh. Rek kumaha atuh. Tah, ai copet awewena mah eta. Heuh, apa nina bos keur pagelek-gelek nangtung. Aya copet awewe ngodok kana saku teu nyaho meureun soek sakuna. Tobros jeung teu make celana jero deui. Begitu sup leungeun langsung didempet. Trek. Sok sia, mending digerowokeun copet, mending usapan. Da tibatan digerowokeun copet sieun, ah tengtrem we diusapan. Sabot maju. Keul nama keul tapi kumaha da meureun. Aduh, hayang seuri wae urang mah tah. Tah urang mah resepna ngadengeun nu lalajo main bal euy. Tah. Di stadion, maklum urang kampung bareng ti luhur aja teh. Ai makanya di tribun mah nya, ai bareng ningali mun nempo baturna di kampung. Itu si Udin main euy. Ai gorowok teh, "Udin, mana teh Udin?" Balikna bareng nya Udin. Eta hanapeunana keuheuleun di asonganna Suryakanta, Mama Suryakanta apa? Song dituna deket matana, da langsung atuh. Din, balikna barengnya. Apa jadi gede asa deket. Deket. Balikna barengnya, Din. Pakai omat teh. Pakai omat. Omat Din euy. Jadi laun ngomongna. Pan lamun nu dagang mah tuna nu make Suryakanta kacamatana gede pisan. Teu gogorowokan ti kajauhan. Kanu dagang, jeruk. Meuli jeruk euy. Mungkugeun dagang teh jeruk. Terus teh nemalan, jeruk. Nyam ka abdi, nya meuli jeruk urang. Dasarna jeruk ieu mah leuncah. Si orang gede teuing kacamata. Wah, kasih diting bohongna. Atuh meureun tukang dagang naik kadeuleu gede pisan juga butanya euy. Apa ngaranna ge dongeng? Heuh, da ngaranna ge dongeng. Kumaha tuh dari dongeng mah dongeng Sunda mah pamohalan jeung cawokah. Nya atuh ari geus kitu mah pan dongeng mah. Heuh, dongeng-dongeng baheula pan kitu. Atuh jelema nu kapek-prek curug cai. Jebro teh kapek-prek curug bareuh tah. Waduh, aya nu ngabejaan. Atuh cenah abuskeun kana bujur muning. Sok langsung cager. Nya, nya. Kabarna dinya aya nya ibu-ibu lah. Geus teu boga salaki, bukan boga munding da beunghar. Punten cenah ibu abdi teh ieu teh bade ngiring nyalokeun curug kana bujur munding, kapek-preknya sok atuh tuh ka kana munding. Cos, cager harita keneh. Genah tah unggal kapek-prek kadinya punten cenah nyalokeun cos, cager. Hiji mangsa kapek-prek teh ti peuting. Aduh cenah ieu bade ieu mun wangi-wangi, aduh cenah damaran atuh, atuh kedah wios. Atuh cenah dianteur ku ibu, antur kana munding. Sok atuh cos jang-jang eta mah lain bujur munding. Apa dulu deh ya ge lain curug. Si orang meureun cupu nya. Ya bisa jadi. Kamana wae teh dongeng. Maksudna kumaha sih teu ngarti? Hah? Aduh, Maksudna kumaha sih? aduh. Bisa wae dijelaskeun. Kan maneh meureun kudu ngadahar plastik eta tah. Aduh, urang mah euy. Teu saya mah budak sih kan anu karitu mah jauh teuing. Dah. Aya mah nu budak-budak kitu ge. Eta mah aya nu kitu. Adina bus ceurik wae budak teh. Heuh, kabarna gigireunna ya urang negro. Halik cenah si awas tah. Sok lamun teu jempe dibikeun ka negro. Negro hakan ye budak negro. Negro hakan ye budak negro. Teu daek jempe budak ye negro hakan. Cek urang negrona. Sia dihakan ku aing. Nah aing teh beuki budak. Sia dihakan. Si orang lain negro. Urang cundangan hidung. Aduh. Heuy dongeng mah da loba nya. Kapan geuning eta dongeng dina bus ge kitu. Nya dina bus, waduh atuh supir penumpang pinuh. Bandung Sukabumi teh dikabut serepet-serepet. Ngaliwatan jurang dari ka Pelabuhan Ratu. Waduh, digorowok eta mah penumpang. Pir tong tarik teuing atuh paur. Cek supir truk paur mah jiga abdi atuh peureum. Sararea ngagebeg si oreng teh teh nyetiran teh bari peureum teu neuleuh. Alah, nya cek urang ge darupa-rupa wae atuh. Tah dongeng mah da loba. Tengah peuting jam 1 aya awewe leumpang atuh. Kana jambatan nya dinya teh loba jurig. Umpat eta keamanan. Ce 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 punten ce. Ulah ngalangkung ti ti wengi lah. Seueur jurig. Cek si Ece tas sawios da abdi atas maot. Keamanan anu ngelepak. Sawios da abdi atas maot. Wah, cilaka. Aduh, eta teh dongeng tengah peuting. Nya, mangani cek maneh teh mending dongeng tukang jeruk aya nya. Jeruk amis murah sakilo mira diobral amis ya teu amis pulangkeun deui. Buat meuli ibu-ibu 5 kilo. Isukna ka sorena datang deui jang tong nipu ah. Jeruk amis tah 5 kilo teh haseum teh kabeh. Kumaha cek tukang dagangna? Tong somong Bu, karek 5 kilo tuh tenyo abdi 2 gudang haseum kabeh. Har sia kalah ka unggul-unggul bersaing nya. Nya. Aduh, bersaing we tah eta. Tah urang mah dongeng bemo ye, kemae kaluarkeun kabeh urang mah nu geus kaliwat ge. Nya keur bahan Wildan ngalamar. Aki-aki tumpak bemo. Oh, hubunganana. Paharep-harep jeung awewe, awewena keur nyusuan budak. Tapi bari ngalenggut meureun ibu-ibu teh nyusuan budak teh. Teu nyaho meureun kana aya lombang di jalan. Bemo ngagejlig, jlig. Budak lesot tina susuan aki-aki teh jongklok. Ai gep teh meureunna kana susu urut budak. Indungna teu sadar diantep we da puguh aki-aki euweuh huntuan. Bun karasana kos bibir orok diantep we. Barang sila iret, sia. Sugan teh orok geuning maneh. Aki-akina dicentok dihuaikeun. Kali sia bet dihudangkeun teh aki-akina. Terap. Wareg meureun. Si oreng wareg tadi. Aki-aki atado teh. Aki-aki nurus tunjuk. Heuh, aki-akina mun aya aki-aki. Nu tegep cek aki-aki teh tingtrim we. Tah. Tak urang mah jadi aki-aki kudu soleh. Oh, da loba ieu dongeng teuy. Urang sok ingat aing ngadongeng. Budak negro tiluan pahideung-hideung bapak. Sanegro mah bapak aing panghideungna. Cek nu kadua teu bisa. Hideung bapak urang. Cek nu katilu bapak dewek panghideungna. Maneh kumaha bapak maneh itu? Bapak urang mah cenah euy. Kakeureut getihna hideung. Cek nu hiji teu aneh sia beda jeung bapak urang. Bapak urang mah main bal, katemprang sukuna potong, tulangna hideung. Cek nu hiji deui nya moal kuat ka bapak aing mah. Bapak aing keur maca koran di tepas aing asup, bapak aing hitut poek.